Geus siap kantong. Sana kelapa. Nah, kelapa di mana? Di nu mantan kuwu. Mantan kuwu naon? Sarwa. Mantan kuwu Sarwa. Si Awi. Kenapa ku Sarwa teh ku tangkolo? Oh mantan. Jeung saha tuh? Si Kipli. Si Kipli na mana tuh? Gerak kiri sini nah. Gerak kiri sih. Mana mobil balikna? Mana mobil? Di mobil nyo, buat naik kana mobil. Sakalian kalapana ketaikeun kana mobil. Arek. Lempang ku sorangan we. Lempang yuk. Lempang mobil tunda nya na lempang, eta lempang tah, jalan kaki. Jalan dini di. Jalan dini. Loh, dari geus ngomeh HP-na. Jalan dini, dini buat yang yo. Rek neang si Kipli apa si Isnan? Nu rek neang. Jadi tas nyampah teh terus ngala kalapa. Hah? Tuh, mesti ada tuh tuh. Naon? Anjing udah ada tuh. Anjing. Tuh. Babet tuh.